Sarada lapar ieu teh, Bi, euy. Ngeunah jigana nya lamun nya nasi goreng, Bi. Heeh. Nya atuh, Bi. Tarah a toko si nyieun geus aya da di imah. Saya deh. Heeh. Jo. Kieu tah ieu bibi aing. Pokokna mah ieu mah bibi aing nu ter the best we, guys. Ya. Alona acan ngomong ge anjir geus peka bibi aing. Pokokna mah cek urang oge nya can maot mah moal ka dikuburkeun bibi aing nu ieu mah. Di belah mana deh tendana? Di dapur a deket panggerohan. Eta teh geus 3 poe a, oh nu murak-murak. Puteuh we pokona mah. Sangu goreng, Bi. Sangu goreng. Heueuh sangu goreng, ari goreng butut lin. Heeh. Teu salah lin bibi. Cik atuh ah ulah rempag kawasip-wasin. Ini abong. Anjing nyebut rempag deh ka aing. Mas geus dipuji-puji ku aing. Anjing sangu butut cenah. Heeh, 3 poe mah butut. Ya ya wae ya, ya. Tarompet Baghdad.